Wasiat kemana ya? Ih, pani senal aja kok PAI. Kok ada dia nya? Wah, iya majikan anu aing disamunikeun ieu motor aing ge ya, motor wasiat. Nyawa disamunikeun nyawa anu maling, tapi lamun aya anu maling sahanya. Ih, wasiat di mana? Ih. Aing teu butuh sendal aing nu ketemu. Aing butuh wasiat nu ketemu. Ih. Si kadal ke mana buahnya? Tayangan ku yang di kamar ibu bayi budak je. Tung motor wasiat nih tete. Hey. Eh, sia kadal. Asa kunaan eta banget lecek kitu kos-kos kaki. Ngaledek lain. Lain ngaledek, aing mah da kenyataan meut si kos kitu. Lah, bodo amat teh. Si ka mana? Alah. Heh. Bodo. Kadal. Aih. Eta budak kunaan nya. Mintangkeun koy ngah. Ya puasa, aingnya teu sahur, jam mikiran wasiat. Aing lamun ibaratna teu puasa onam kuing teangan nyampe ka sawi ka ditu. Duh wasiat, ka mananya wasiat? Ih, aing mah. Hai, asia. Sama tadi ke ditu moyokan aing, banget aing ko sarung kaki. Aing sebenarnya lain moyokan ki. Lah, aing karunya, kasihan. Wadul. Eta banget sih lecek itu emang bener kus-kus kaki. Eh, aing rek jujur kasih kajen tuh. Naon? Siapa pernah disabok ku monyet can? Can. Cabok ku sia sorangan. Ih, lakuna kayak monyet. Eta mirip. Lain kunaan sih oge, en aya masalah naon? Udah deket-deket, Bagong, bau sungut dia. Tuh gosok gigi siapa sahurnya? Aing mau bersih, bos. Tolol, bersih-bersih bu bangke. Ih. Emang keren, emang salah keren. Jadi kia cerita nak kemari, siap balik. Aing sare deui di portal. Aisyah sare deui tumor sih. Eh tumoran? Tukang molor. Ih, Bagong. Pas aing sare, udah motor aing super. Wuh, motor wasiat. Kemana? Aduh ngilot ah. Ih, ternyata aing geus nyari ngilo nya nu maling Bagong. Kain kepangi di lemana cangcang kain sawit. Reksa nu maling Bagong. Motor kos kitu dijual ge laku 100 ribu doang paling. Bulan puasa sih masih ngeledekan batur bae barokah omongan sih. Aing lain ngaledek, ki lain ngaledek aing karunya. Soalnya beget sih kos kitu bae. Ih, siat tangan ka ditu ka daerah Bogor. Moal aya motor kitu di dealer hiji-hijina nomor hiji. Udah moal aya reksa anu hayang produksi dina. Lain bungun produksi, Peri. Teka belian. Coba ceritakan dia sing bener ge. Yang tengar dia. Jadi kia cerita nak. Ih, bener-bener barokah ta si Peri haram jan aing. Aing diguling ke dina motor nyari cangkeng, suku aing nyeri, motor aing na bengkok setang, nak malah balik sih ta. Goblok, goblok. Setelah aing ngisare di dia. Peri, Peri. Bel ngekos bol onta. Eh, mana yang ada dia? Sahan minta kenang yuk. Kopi yang mana yuk? Eh, sendal lo, kopi lo. Eh, motor aja kemari, motor. Motor! Ih, aing kumaha ieu motor? Motor aing, motor aing. Oh, aing nyaok itu maki.
Eta mah pasti di jailan ku budak. Siapa pernah boga masalah tuh jeng budak? Budak saha deui. Saha, coba pikir-pikir lah usia. Boga aing per. Saha. Tuh jeung beungeut onta. Saha. Si Agung. Si Agung? Oh, anu gara-gara balap teh lain sia. Ah, eta yang cerita ka sia, aing balap jeung motor manehna Paria. Vario. Deui motor si Paria, Paria lah. Manehna eleh. Jo aing perjanjian jeung manehna. Anu meunang push up, nu eleh push up. Tu aing duan push up. Eh, jo anu meunang sia? Aing meunang aing nu push up. Budak dendam cereng maki. Meureun. Kumaha meunang urang sampur gembel lah. Tangan lah. Tadi aing tiberang geus nyangan manehna ka lebak ka tonggoh aing. Eueuh teu manggih. Enggak. Mahal jeung aing mah hayu, hayu. Sulung lebay, tangan urang budak hayu. Hayu. Eh, aing haus ye. Alah, aing ge haus. Ki. Eta mah lain adina si Agung teh, Lin. Ih, eta anak tuyul. Coba gerok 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 gerok. Lah gua aing gong keresek kieu dilewatan. Coba gerok. Woi. Tadi ceng. Di dia. Ai naon sih ya? Lain sih kutu sopan amat ke kolot, aing dong keresek kieu duaan, main lewat-lewat bae tuh permisi teh naon. Sakuma aing geus sia lah. Ih, sia kos motor bae. Atuh. Ngegas. Heeh. Hirup-hirup aing. Ih, teh sia. Aya kakak sia ka mana? Nah, aing bagian teu. Ayang, aya ka sia. Motor aing semunikeun ku sia apa ku kakak sia? Nah, tanyakeun bae ka kakak aing sia. Ka kakak sia na di mana? Di mah aya tuh. Langsung segera balik ke ditu lah. Asa bener ya geger ge, ku budak ya. Heeh, cing mah ku budak ieu. Soalnya tapi eta budak geutik sekongkol teh. Tongkolin. Sekongkol, tolol. Hayu we lah, tangan we urang. Oh, Peri, itu budak. Diuklah, diuk, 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 diuk. Ih, aing kemana nya? Geser. Diuk mah motor wasiat aing Per. Lamun disumputkeun ge moal aya nu mawa ieu heh. Lain masalah kitu, aing keur penting kitu bisa sare, nyampe aing teu inget sahur, Peri. Sia lakuna ge motor ninja. Per, lain masalah motor ninja, lain masalah motor bagus. Ninja emang kencang, motor segala macam memang mahal. Lu aing mah lain mahal, lain kencang, berharga bagi aing mah. Siapa? Tujuh mau ke dari luar mah? Kebaik meren orang isukan ge, aing kesahur ya masalahnya. Ayo kita isukan bela. Kemana dia? Balik ke orang lah. Kita ke Jambara buka lila kene siapa? Pun haus ya. Pamali, sia ongkos sahur, nginum, haus kene bae ayeuna, aing mah teu sahur teu nginum, puasa. Henteu. Ya lu wae lah.